dasar ngomong mah gararati gararati ngomong di harapan kieu bener teu tanyakeun ka jaro mimiti jadi jaro mah teu biasa ngomong gararati. Assalamualaikum tarik kabel da ku isin. Alhamdulillah tarik deui ku manehna. Yang saya hormati atuh kebel-kebel masalah na di luhur panggung kabeh. Nu leuwih parah babaturan kula si Sarkum. Si Sarkum. Eta si Sarkum kan belajar pidatonya di harapan santri lalaki jeung awewe. Pan biasa ngaranna ge nya budak lalaki make samping tilok make kolor. Cek si Sarkum teh isin merenya Assalamualaikum disebutkeun samping lah ku si Sarkum. Alhamdulillah kieu deui yang saya hormati kepala kobong anu cek santri awe hulu dia tak kadeuleu. Tuh dah geus dah ieu mah nya ngitu-ngitu ngabubungah bae bener teh. Gojeng ngaji mah urang dia mah ahli, kula ngabubungah bae ka keluarga Kadeden. Sebab kula mah jeung Kadeden eta nya lain sasaha, kula masih keluarga jeung Kadeden pada incu. Kula incu bapak kolot kula, Kadeden incu bapak kolot. Nah. Jadi pernah dia apa aing jeung Kadeden mah kula mah gitu. Teu batal wudu kula jeung Kadeden mah henteu. Atuh sampai mana ya kaya tadi? Jaro deui jaro di karungan jaro. Tenang ro selfie mata sieu mah urang. Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rahmat Allah. Kedua, anu fa insyaallah bari disampaikan langsung ku al-mukarram wal muhtaram akan Kiai Ajat Sudrajat anu di Cileres kepada al-mukarram akan Kiai Ajat Sudrajat waktu sinareng tempat perangkos disayagikeun. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya tilu perkara nu bakal madarat kana awak urang. Lamun eta tilu perkara dilakukeun ku urang dieu maka jelas bakal nimbulkeun kamadaratan kana awak. Geus urang jiga yeungeung ulah wani-wani ngalakukeun kana salah sahiji tina tilu tersebut. Mana tilu perkara nu bakal madarat kana awak bejakeun taulah. Moal marah, moal pundung, moal kecewa, moal ngambek, moal ambekan. Mana tilu perkara nu bakal madarat kana awak awas urang jiga yeunggeung ulah wani-wani ngalakukeun. Hiji nu bakal madarat kana awak nyaeta ngalaudu ku cai ngabolak. Dua nyukur kumis kurang gaji mesin. Tilu ngorek cili pake linggis. Alhamdulillahilladzi ja'alal islama aqidah wa bil qur'ani imama wa hikmah wa ja'alal Indonesia daulatan al mustaqillah
Wabi undang-undang dasar 45 falsafah, wabi Pancasila asasa, wabi Sabang ila Merauke wilayah, wabi Cigayenggeng Korea, wabi aku dan kamu insya Allah menikah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Hadaratul mukarramun, para alimil ulama, para kiai minal muallim anu tos tabahur ilmuna, anu hapunten ku al fakir teu bisa disebat nami satu persatu. Mudah-mudahan guru-guru urang ku Allah dipanjangkeun yuswana, ditambah kabarokahan ilmuna. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin jamaah rahimakumullah, oge bisi aya aparatur pamarentah. Geus langsung bae jamaah gebab waktu geus jam 1, kurang 2 jam setengah. Bisi aya nu nanya, budak ari eta nu ceramah saha kitu? Ieu nu tadi nu ceramah nu gahiji Gagah Pohara Ulama Salut Ki Jaenal, geus kasep elmuna biang hebat deui, ngeun pamuda keneh. Korina barariang internasional jeung nasional palbah kula nasi uduk. Hararebat dulur sadaya. Bisi aya nu nanya, budak nu caramah saha kitu? Ieu nu kadua ngaran kula Ajat Sudrajat Suryandingrat Mangunkusuma Jatinegara. Urang mana eta si Ajat? Abdi urang Kecamatan Cileles, kampungna Kampung Cilukut nu arah ka posko Kaleuwi Damar Bojong Manik. Jadi bisi urang dia nek lewat ka posko ka Bojong Manik ka Baduy ngalewatan Lebur Cilukut, mangga eta mah urang Cigayenggeng lewat bae ka ditu. Ngan lamun nek mampir di dinya aya imah 2 tingkat, belah kiri garasi mobil, belah kanan aya ruko, eta imah Haji Husein tetangga abdi. Imah si Ajat 10 meter meureun di dinya nya. Laju datang ka dia si Ajat dek naon dek ceramah, beuh ampun paraluhun. Abdi mah ilmu panemu jampe pamake luang pangabisa teu aya. Yuswa nu asih anom para kasupuhan, abdi lahiran 83 karak dek nincak 30 tahun. Komo datang ka dia abdi mah lain dek mamagahan sejata baruk ka guru urang ka Mama Cigayenggeng. Datang ka dieu ge kula mah lain kiai, jabatan kula mah lain kiai, kula mah anggota DPRD. Anggota DPRD Dewan Pengajian Rutin Daerah Kampung Cilukut. Partaina PKB Kejo Berkat. Tunggal sulah seserian tadi dibebek ku Jaenalnya, ku Ki Jaenal. Urang lalaunan bae dulurnya. Sebab sagala ge lamun hayang lalaunan kudu asup dia menggantang gitu. Kudu asup. Sebab sagala ge lamun hayang asup kudu lalaunan. Tanyakeun ta ka bapak-bapak nu pengalaman eta bapak-bapak lamun ngasupkeun jarum kana benangnya benang kana jarum lalaunan bener teu lamun hayang asup bener. Bahkan memeh asupna ge dilolong heula ta si benang. Osok bapak dilolong osok. Ayo dia masuk ke di kamar anak gitu. Oh cagur mah dia mulai di dia. Marah banget. Aduh, hapunten dia dulu rada telat teh. Kula aya rada ku aneh eta mobil di imah mengajius bae kaya pom Cisalam berebet kakarak ieu kula mah dijemput. Ku eta mobil kula doangna embung manggih jalan goreng ka dieu meureun kitu doang eta. Atuh ditunda ku ari di Mekarsari. Aya jarona di dieu budak aya. Anu mana jelemana kitu parangsa teh he. Allah karim ro cager keur jaro cager. Iya tuh coba kudu boga rarasan kumaneh he. Parangsa teh ya.
Hei ro cager kakak cager. Hampura ro nya ulah dianggap lalagaan dia pula ya. Itu atuh kukumaha ge dak jaro mah emangna ge bapak urang bener teh. Teu meunang ku urang. Jadi kakak ieu jaro ieu bapak urang kak teu meunang dilalawarakeun. Bisi kakak dek ka pasar teu boga duit datang ka bapak kak datang. Bapak urang teu meunang dilalawarakeun sebab manis tahofa bil umaro faqad khasiruddin. Sahabat jalmana nu nganggap enteng ngajejeleh ka para umaro pamarentah rugi urusan dunyana faqad khasiruddin. Bener tuh ja urang dek umroh munggah haji ge nyieun KTP paspor lewat pamarentah bener tuh jajal kakak ngaherwaan RT RW jeung jaro batur mah meunang BLT kakak mah ge keturu bener kan tuh oh ngan realita di lembur ro dengekeun ro geus ulah ge dia mah deuleuh kula yo doang nu malipir kitu kita ngabangun jalan ge aing mah ro dengekeun ro nya dengekeun ngan ieu kebiasaan di masyarakat ro ari kana bantuana dicokot ari jarona dihewaan nu kitu mah ro ari kana buahna beuki ari tangkala dituaran meunang kumaneh ro di alam teu nyawer mah polongo kumaneh ro ampura ro nya udah ieu can kumaha ieu di waktuna ge sampai jam 11 aing doang pildacil bae terus ieu budak terus sampai jam baraha ya 12 jam 12 kuat kakak sampai jam 12 kuat gagahnya orang Cigayegeung mah berarti orang Cigayegeung mah ahli ngaji yang bener tuh ahli ngabohong ngaji wah dik mari geus peting kolosot ayo urusan ngaji mah ganti kak bener tuh ganti aya panu sok ngomong kieu jeung ngaji jeung ngaji ge kasadaki ngadewan bae kami toh ngahewaan bae kata tangga ngajak belut baik atuh doang kami kayak itu ngaji ge hirup kami mah bener atuh nek bener kumaha dia junaid teu ngaji mah salat subuh be junaid teu ngaji nangtung aing enak samil nah ieu ceramah hadapeun lampu doang kotok negeri bae Sarawak gendut ngendog yang mulai kebanyakan tenang lo sok kababayan pegat dak tenang laju bae sok kieu tenang sangaran jarona oh dia mau kajaro gitu nya sampai mana tadi teh ya poho betu kulat tuh dasar ngomong mah gararati gararati ngomong di hareupeun kieu bener teu tanyakeun ka jaro mimiti jadi jaro mah teu biasa ngomong gararati. Assalamualaikum tarik kabel ku isin. Alhamdulillah tarik deui ku manehna. Yang saya hormati atuh kebel-kebel masalah na di luhur panggung kabeh. Nu leuwih parah babaturan kula si Sarkum. Si Sarkum. Eta si Sarkum kan belajar pidatonya di hareupeun santri lalaki jeung awewe. Pan biasa ngaranna ge nya budak lalaki make samping tilok make kolor. Cek si Sarkum teh isin merenya Assalamualaikum disebutkan samping lah si Sarkum. Alhamdulillah kieu deui yang saya hormati kepala kobong anu cek santri awe hulu dia tak kadeuleuh. Duh dah geus dah ieu mah nya gitu ngabubungah bae bener teh. Boga ngaji mah urang dia mah ahli, pula ngabubungah bae ka keluarga kadeden. Sebab pula mah jeung kadeden eta nya lain sasaha pula masih keluarga jeung kadeden pada incu pula incu bapak kolot pula kadeden incu bapak kolot nah jadi pernah dia apa aing jeung kadeden mah pula mah gitu teu batal wudu pula jeung kadeden mah gitu atuh sampai mana ya kayak tadi jaro deui jaro di karuna jaro tenang ro selfie mata sieu mah urang cek lo ngomong teh nu penting mah hirup bener kayak bohong teu ngaji mah hirup mah moal bener teh salat subuh beka urang Cigayegeung teu ngaji mah gararati contoh salat subuh pan di kula mah 2 rakaat kak di dieu sabaraha 4 ulah ujian dasar lagi jeung Gusti Allah mah ulah tambahan dasar lagi
Oh, siang opat. Anak saya gitu ya, anak nabe ku kumating bapak anak bae. Kak manggih orang dia. Kapan di kula mah ya Kak, salat subuh 2 rakaat Kak. Ya. Oke. Mantas ruku Kak eta, cek si sarkum teh anu ngompong nu penting mah hirup mah bener. Kedakeun kamerana. Geus cara mah ugluan dong. Viral banget jadi trending topik gua yang asup karena TV One setrum ya dan subuh 2 rakaat Kak mantas ruku itidal kuduna maca doa kunut poho kumanehna pikiran pusing usaha bangkrut ngojek cepok antena bae jualan pulsa salah kirim bae warung salah ngembalian bae kuduna maca doa kunut maneh nanya alam kalah Allah karake kieu aing can doa kunut sujud can maca doa kunut nangtung deui bisi teu meunang Allahumma hdini fiman hadaita di mana kakak di mana guguruna di mana makanya ulah sok ngomong-ngomong nu penting mah hirup mah bener teu ngaji ge wah bener kumaha Kak ngaji mah bener teu makanya ulah sok dihewaan kiai ta ikuti pengajian teh terus ngaji mah kaharti teu kaharti diuk di pengajian dah gareugeuy cenah ajak kiai mah nu diomong surga neraka beh giliran jamaah kabeh ka neraka kiai mah ka surga doang surga doang boga-boga kolot na bae atuh kula mah keul jeung di neraka bae balik kurang pengajian kabehan urang balik surga mah boga kiai doang balik terus balik kurang mah atuh balik jamaah terus cina kiai bae asup ka surga sorangan kumaha ge di surga sorangan bae mah kesel deui nyampurkeun urang cina ka neraka terus diadak terus keur ngaji maka iya kan geus dengarkan cantik ya hampura ya suarana geus model kela kumaha di mana disadiakeun gen urut jaena urut jomblo atau ingat tularan jomblo atuh urut kiai jaena jomblo atuh bisa jomblo kayak marang banget oh ngartina sakali buna ambura anaknya ini gas bisa kebal tinggi ya di titah ge jam 11 leusan kira-kira bapak-bapak satu jam 11 setuju pan teu kumaneh mah teu kumaneh ngeunah gitulah ngos-ngos acarana ieu Bapak Tablawi jeung Ibu Umriah mantas hitanan putrana nu ngaranna saha tah Muhammad Muhammad Aajtab Tajani guys dulu saeutik kurang nyaleletik anak dulur ajeunat anu kan kula sieun kula mau mata malotot untung anjing model kitu dengekeun Kak dengekeun ro anak adalah amanah titipan ti Gusti Allah nu kelak bakal dipinta LPJ laporan pertanggungjawaban ku Gusti Allah ulah ngomong-ngomong LPJ akhirat Kak LPJ alam dunia ribetna alabatan nanaon ulah geura ngomong ka mamana LPJ dunia Kak ribetna alabatan nanaon tanya ka Jaro diberi anggaran ku pemerintah pusat atau pemerintah daerah sekian ratus juta titah dibangunkeun plotna kana ieu ketika di LPJ keun teu meunang aya nu moncor Kak alahmun gedena 1 juta 100.000 bakal jadi temuan KPK jeung BPK bener tante Ro bener maka teu ganti Kak ngabangun jalan ulang maido ka Jaro bae duitna Allah mun aya mah kumanehna ge dibangun kalau bah dia mah di alam jaronya tapi eueuh ngartina sakali budak sampai mana tadi tuh poho deui be tuh kula tuh oh
eta anak bakal dipinta LPJ pertanggungjawaban di akhirat Kak. Makana pangkat anak eta kabagi opat, aya anak zinatun, dua anak aya anak fitnatun, nuka tilu aya anak aduun, nuka opat aya anak qurrata ayun. Hiji aya pangkat anak zinatun, zinatun teh perhiasan. Bunga amat urang cigayeung lamun rumah tangga boga anak, bener teh? Alahmun geus sukses jadi ieu jadi itu, eta urang rumah tangga karak 4 bulan pamajikan di kamar geus oe-oean bae, urang sebagai salaki geus bungah, bener teh? Cek urang nyiram ya pamajikan urang. Tidinya pan mabok kana kejo teu daek. Lauk-lauk teu daek, ngabeuseun seugitan embung. Datang salakina moal duit sagepok bae tapi tilok embung-embungan teu tahan. Bener tahan teh? Mulai tadi dinya sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, urang sok salamatan 4 bulanan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan sok ngarujak dulur. Ngariung ngonang jamaah rame, ngariung 7 bulanan rame, ngariung di dia 7 bulanan, ngariung 7 bulan di dia rame kan, ngariung 7 bulan di dia. Rame. Oh, kuatan urang dia mah nya ngariung 7 bulan dia rame nya. Nah, di kula mah ngariung karak 2 jam benes teu kawawa, geus oper gigi suku di kieu-kieu bae. Urang dia mengariung 7 bulan rame. Lain bangsa pula berarti urang dia. Allah karim. Pantesan budak belah di leuweung. Allah. Urang dia majaro ngariung 7 bulan ge rame. Lain bangsa pula berarti urang dia nya. Geus gedak lah seserian bae. Oke, hola. Eta menang 8 bulan teh, 8 bulan koceak ngagubrak ke alam dunia, ngajerit malakan langit, ngoceak maratan gagat kaceluk ka aun-aun ka pancara ka mancanegara. Bungah urang boga anak diadanan ceuli ka tuhun di kobatan ceuli ka encaka. Tek be terus ka eta anak bisa humaong, bisa usik, bisa malika, bisa leng-leng ka, bisa leumpang ngagedean. Bunga urang boga anak bahkan kakak matas capek di leuweung ti reuma ti pasar ti mana bae mantas kuli kesangka kana jubur-jubur eta neuleuh anak pa kadang-kadang bunga, bener tante Kak? Pan eta lamun urang rumah tangga teu boga anak mah sedih Kak. Jangankan urang ka artis zaman baheula Sinada jeung Sinadi rumah tangga 10 tahun teu boga anak, nyanyi budak paka ceurik. Cek Sinada teh 10 tahun sudah kita berumah tangga, tetapi belum juga mendapatkan putra. Dijawaban ku salakina, jangan bersedih, jangan berduka, amaran padanya dalam berdoa. Bu, eta lamun dilagukeun ku Kiromli 5 juta tak kitu bae budak. Atuh kori tadi tiap kori timbris giang manehna mah suarana ge melung-melung beuh. Kula mah eta lamun ngadenge Kiromli ngajinya sok ngahieung bae kana imah ge, kana datang ka imah kana ceulik ngahieung bae sok kadedengekeun. Eta kula mah lamun ngadenge Kiromli ngaji kadedengekeun ka imah, kula mah eta keur hees ge tilok daek dahar-daharakeun. Alindur tama hees dahar maka doi. Wow, balik surga mah boga kiai balik. Aing kieu ge sebenarnya mikiran mobil bae geus enak tadi can ieu budak. Bisi tangpa ieu si Sohibul Hajat tanggung jawab dan deui heueuh. Terusnya bunga amat dulur urang boga anak ngeun awas dulur eta nya bunga keur kitu ngeun awas ingetkeun geus ngagedean saeutik koreng punten para kasepuhan dulur sadaya eta anak nomor kadua bakal jadi fitnatun ujian pikeun urang kabehan. Loba jelema kadang-kadang nu diuji ku anakna lulus SD ka SMP
tedaekeun sekolah SMK, tedaekeun masantren. Kumaha babasaanana? Pak Aceng mah mung masantren, mung sekolah SMK. Lamun ku bapa teu beulikeun HP, HP-na hayang HP iPhone, motorna hayang motor Ninja nu 2 tak 4 tak sampai ke nu botak Pak. Hayang pula mah akhirna punten dulur kolotna nu ngajadi kolotna geus teu dulur teu ka dieu ka ditu. Kadang-kadang nu penting nyenangkeun anak, balik subuh lempang subuh, balik poek lempang poek ngabelaan nu soek. Bener kan toh? Betul. Ka dieu ka ditu tuh, ka dieu ka ditu teu neuleuh halal jeung haram. Geus ieu geus kitu pagawean nu penting nyenangkeun anak. Jacena kaeta anak jeung pamajikan kawajiban nu salaki. Kawajiban kaeta ka anak jeung pamajikan kadang-kadang diudag-udag pikeun nyenangkeun anak jeung pamajikan. Eta kewajiban kumanehna mah kadang-kadang tilok dilakukeun. Poho jalema neuk nyenangkeun anak pamajikan, anak tahan anak pamajikan. Ka dieu ka ditu salat dohor henteu, salat subuh henteu, magrib henteu ka, isya henteu, subuh ge henteu keneh bae ngabadeug jalemana ka. Bahkan jalema kuari hayang nyenangkeun anak teu neuleuh halal jeung haram. Babasaan ngomongna ge kieu, kiai zaman kuari mah boro-boro nu halal, nu haram ge kararati, neuk duit juri, duit setan, nu penting mah pamajikan senang. Bener kan tuh ya? Komo lamun pamajikan rada cerewet saeutik mah pan salaki mah lieur bae usaha bener Kak. Datang ka imah pamajikan cemerut bae untung ngancing mata molotot duit teu mawa babawaan henteu pan pamajikan mah langsung molotot bae. Cek pamajikan kakak mah tiba heula kitu bae ieu lempang jalema balik jalema. Cek salakina berarti lempang jalema kudu balik monyet. Aduh anjing tadi kakak mah deula batur mah deula Kak rumah tangga karena kayak 4 tahun 5 tahun geus tumpak mobil turun mobil. Hari orang rumah tangga 15 tahun bukan anak doang 14. Kaduhung kula mah kawin jeung kakak. Dah nok, nu kudu kaduhung mah kula kawin jeung kumaneh. Kumaneh mah jeung boga barang doang kucing. Teu laku katoe langsung seret-seret bae. Teu beunang disareatan sakali. Sareatan ge geus seueur Kak disareatan mah. Kamari ge kabeh geus di KB implan spiral. Beli pil KB ge numpang mahal sebutir 50.000 nu kumaha maju ra jeung ka pil KB karena di kana ti koro boga kakak geus ka jero. Aya di dieu sok bangga aya. Lamun urusan dunia neuleuh ka jelema saluhureun bakal cilaka Kak. Min alamati syaqawah nazruman fauqahu fi dunya. Ciri jelema bakal cilaka lamun neuleuh urusan dunia ka jelema saluhureun. Kayak ngomongna iraha kula doang batur, iraha kula doang batur, kuku batur ge hayang doang urang. Hirup lamun teu syukur mah garati, baheula aya caritana. Tukang naikkan tanggal buah manehna sok ngaborong buah. Mantas naikkan tanggal dukuh jeung tanggal manggu, terakhir manehna ngaborong buah huning. Capek meureun manehna mantas naikkan tanggal dukuh jeung tanggal manggu, diuk jadi handapeun tanggal huning. Rane taheula kumanehna. Di kumanehna teh anan aya keneh kitu cainya haus amat minum tak kumanehna teh. Cek kumanehna teh dak ieu hirup ti baheula bae. Batur mah geus jadi anu ieu mah kula tukang naik buah bae. Ieu buah huning nya kula leutik ari tanggalna galolode. Gusti Allah mah teu adil ari nyipta kualuh buahna galolode ari tanggalna leutik. Coba Gusti lamun ieu buah huni sagede-gede buah waluh. Cepet meureun kula hayang menang sakarung ge. Eta jaro biwir can garing-garing acan buah huni nu asak duk beraga kana irungna. Morejat kumanehna astagfirullah. Mun buah huni sagede waluh. Ajur meureun bangetnya. Makanya ulah sok loba ngarosulah dulur, bener teu? Ulah sok loba ngomong iraha kula doang batur, bade ge iraha batur doang urang. Syukur Kak. Tah rumah tangga masih ini kan anak. Widak 5 menit deui kumaha? Iya atuh pan sohibul hajat nah kata Blawi ngomong sampai jam 11. Ieu mah kumaha kakak bae nu ngadengekeun endek terus apa enggeus? Atuh lamun geus atuh kula mah kamayangan Kak. Terus Kak terus. Moal marah Kak moal. Moal ngamplopan. Aduh. Bener teh Kak? Tah eta dulu dengekeun.
Horeng eta urang diuji kudu jadi anak, fitnatun ujian dina kehidupan urang. Magana awas ulah sampai ngarusakeun awak urang jeung keluarga urang gara-gara eta anak urang dulur. Ulah sampai urang terjerumus kana neraka gara-gara ngatakeun kewajiban urang kanu jadi anak. Kewajiban urang kadang-kadang ditinggalkeun. Endahkeun kewajiban urang, insyaallah kewajiban kanu jadi anak akan terpenuhi dulur. Emang lagi lalieur jalma budak aya namanya. Emang pamenta budak lakuan mah geus macem-macem. Jarang jalmana di dieu ye urang jiga ye jarang dulur eta geus manehna tamat tuturutan atawa tamat iqra ceurik ka kolotna hayang meuli Al-Qur'an. Jarang jalmana, jarang bener tante, jarang jarang jarang, tapi ieu ka loba budak leutik nu ceurik ka kuari hayang boga ieu ka, geus boga ieu kadang-kadang rela teh jajan ka hayang meuli kuota 2000 ngahotspot ngawifi ka. Bener tante? Kumaha jandeuk weaan jeung ka bogohna, isuk-isuk geus ngawa ka bogohna, sayang udah sarapan belum cenah. Di WA aku ka bogohna, alhamdulillah beb sudah cenah. Dohor saleutik ngawa ka bogohna, sayang kamu udah sholat dohor belum? Aku nggak mau kamu ninggalin sholat aja kamu tinggalin, apalagi aku. Dijawab ku kabogohna, alhamdulillah beb sudah, ini juga lagi sujud. Jarang, bener tuh. Soalnya kuari mah jarang ieu budak laletik dulur, heuy. Mantas magrib panjaman keur urang banyak baheula ya dengekeun. Urang keur zaman urang baheula mah leungeun kenca nyekelan obor, leungeun katuhun nyekelan tuturutan atau Al-Qur'an. Parawana dihareup, pamudana di murid. Ngabring da kana ustad, ngajina masih damar totok, mantas ngaji irung hararideung bener teu? Zaman ayeuna mah kumaha lamun awewe diabdingkeun dihareup pemuda di murid atuh beak. Zaman baheula mah tilok naik siring cowol ka bener tante. Di pagahan ku ustad lain ikro baheula mah ka masih alif-alifan. Pajaber bapak kapwa pasekum mim ya jaremi sintan win jabersan bapakku misan. Bener Pak? Alif tanwin jabar an, alif tanwin alif r2 in, alif s2 an in un. Benernya mim jabar manun jabar na anak kof jabar kope jarepi. Ustaz nu magahan ngaji teh magahan ngaji na. Bener teh Kak, nu magahan ngaji giliran di pagahan anakna ngaji gararati dong anak kakak. Belat Kak, kolong mau cek jenal teh mah kita meuli sabun colek nu datang es. Kolong mah. Di pagahan ku Ustaz Dararati anak kakak cek guruna teh wa min syarrin nafasati cek anak kakak wa min salimata sapi. Cek Ustaz dia nu magahan nafasati cek anak teteh mata sapi. Lu bener jing dia janun jabar napa jabar pasa jabar sate jareti cek anak teteh mata sapi. Kehel meren Ustad lain mata sapi tapi mata dia. Kalah nunjuk ka Ustad mata Ustad. Mabur siakan itu punten Ustad samakna menang urunan ya Allah. Anak saha eta anak saha. Lieur padahal banyak. Eta magahan alif-alifan punten kiai ustad magahan alif-alifan budak leutik kieu lalieur pan anak kakak geus kadeuleuh di dieu ge nya bararandel geus lehoan geus kitu bae kadang-kadang mobilik ustad ge beak pake tutujuk. Anak kakak awas dah makana awas ulah sampai urang ku anak digerumuskeun ka neraka sebab anak nomor kedua jadi fitnah tuh bisi penting teh ka ieu 5 menit deui tadi ge nya wadeden kumaha yo. Benar. Hai kula mah tuh. Naon. Teteh
maka kula bewani kamu tinggal salakina mah. Dua cerita kak. Dua dua yo. Tilu ya nya. Nomor katilu dulur pangkat anak kita aduun bakal jadi musuh. Saoti dari musuh di dunia mah geus aneh. Loba kolot dipaehan hirup-hirup ku anak bener toh. Oh geus paeh mah kudu dipaehan deui dasarna ge. Loba kolot dibeulem ku anak bener teh Kak. Loba anak kang wesuhan ka kolot gara-gara warisan Kak. Anak nu kahiji dibere 5 kotak, nu kadua 3 kotak, pangbungsuna sakotak sabari loba tangkal kirayan. Paseapan kaya tak bener toh. Pakolot nah hewa kabadem tama di dunia mah nu sieun ge ieu anak jadi aduun fil akhirat urang geus ngeudah-ngeudahan ucap-ucap di surga digusur di dakwah kudu jadi anak ka. Nomor kaopat ya singkat bae anak bakal jadi qurrata ayun pangadem-ngadem ati. Ieu nu sok didoakeun nu ngadoa urang teh nya Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama anak anu soleh ka anak anu soleh tur muslih kabehan ge pasti hayang boga anak soleh bener ngeunjeuin anak anu soleh eta teu segampang membalikan telapak tangan nyieun anak soleh mah ibu gati hese susah sulit nyieun anak soleh mah susah sulit gati hese ka hayang boga anak soleh mah susah gati hese sulit ka hayang boga anak soleh mah sulit ka gati hese ka susah ka hayang boga anak soleh mah gati hese ka sulit ka hese gati susah ka hayang boga anak soleh mah sulit gati mohon kae si soleh ge tukang upah wali gaplek mah madoi bener teh Kak gati laju kumaha lamun hayang boga anak soleh Kak geus ya ieu mah intina bae Kak hayang boga anak soleh mah hiji solehkeun awak urang sebagai kolotna kadua kudu mahabbah ka kiai Kak mahabbah ka kiai insyaallah anak urang bakal jadi soleh nu katilu Kak kadaharanana perhatikeun sanajan Kak menang duit 1000 nu penting diparabkeun ka anak halal Kak ulah sampe ai ngadahar anu haram mah urang jenis ayeuna mah jarang ieu elok Kak ngadahar langsung eta daging camera atawa daging nu kokok-kokokan teh mah nya naon teh disebutna eta geus nu kitu mah teh elok Kak ieu mah urang kadang-kadang kasabna awas perhatikeun ieu mah jeung maraban anak nu endah supaya anakna jadi jelema nu soleh Kak lamun anakna diparaban tina sok ngariung bae insyaallah jadi tukang ngariung paham teh Kak ieu bener tuh ya siapa cara ngariung pan nah arti teh Kak tah arti teh kepakatan arti tilu kanya hiji solehkeun ka kana mahabbah ka kakak kiai kadaharana nu endah karti tante karti tah guru kula lamun ieu geus ceramah geus lewat ti waktu tanya jamaah kaharti tancan lamun encan jat geus ulah diteruskeun cuma ngobrol jeung si eta mah 7 mulut ge moal ngarti tante beyo geus ngarti geus atuh aing geus mah cek guru kula aing geus saja mah jak lamun aya nu ngomong geus atuh geus jak ulah kebal-kebal sakitu nu kapihatur kasadaya dulur-dulur abdi arek pamit bungkur hampura ka salelembur sanes abdi putus sono agehan waktos bobo ngeun wayahna ulah poho cuan temekelan kejo dan sakitu urang ngaji melalui malam ini moga ditepangkeun deui ngan ongkosna naik pasti pupujuh jalan kabayeuh pacuan di kakolongkeun moal kebel abdi eueuh pacuan di aromongkeun cak-cak pae cak-cak modar kapas jalana sesat daek paeh daek modar kuklar ka aja sakitu carios antiorator geura buatkeun berkat kana mobil ulah kana motor wayahna ulah disensor bisieun si amplop teko kuntilanak naik sepeda jalan mundur ke cubur sumur hati-hati bapak-bapak dan ibu-ibu memandang saya nanti malam gak bisa tidur
Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kal mukarram muhtaram akan Kiai Ajat Sudrajat anu parantos menyampaikan dosa Islamnya. Mudah-mudahan aya manfaatna pikeun urang di dunia sareng di akhirat. Acara terakhir nyaeta penutup. Ayo orang tutup acara dinawunya ini iya dengan membacakan ayatul hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Abdi selaku pembawa acara